Salah seorang nutumpak motor tilar dunia satu tas katinggang bok truk kontainer di Jalan Raya Sukabumi Cianjur poe Kemis Wanci Beting. Eta kecelakaan tekanan dapan balukar truk kontainer di nakayan kosong nabrak dahan tangkal anu malang ka jalan kukituna bok kontainer lepas tina awak mobil truk. Tagi kalian bok kontainer anu panjangna 15 meter nalika leupas tina awak truk di Jalan Raya Cianjur Sukabumi, setutas nabrak dahan selesai ditangkal anu mentang di jalan poe Kemis Wanci Beuting. Baru kareta kecelakaan teh dua motor katinggang kontainer turta saurang di antarana tilar dunya di tempat kejadian ari nuduan deuna nandangan tatu. Dua motor anu katinggang bok teh bisa dievakuasi satuta Satlantas Polres Cianjur nurunkeun hiji unit alat berat. Kanit Lantas Polres Cianjur Ibda Ika Cakra Mustika nandeskeun kendaraan truk kontainer anu ngarangsang ti Lebah Sukabumi muruk ka Cianjur nabrak dan tangkal kai anu mentang ka tengah jalan. Begitu nabok eta kontainer teh leupas tina awak truk tur taninggang dua motor anu aya di tukanganana. Ada satu kendaraan roda 2 yang dikendarai satu orang dan membonceng satu penumpang. Sejeronik itu ker kepentingan penyelidikan pihak polisi ngamankan supir truk kontainer pikeun ditalengteng leuwi kemet. Nah eta aya unsur kataledoran atau aya pasualan sejena. Eri Setiawan, Bandung TV.